بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wa syukru ni'matillah wa la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Puji syukur dari Allah, alhamdulillah ibu-ibu yang Allah muliakan. Pada sore hari ini kita dipertemukan dengan membahas Sunda bahasa Indonesia, Bu. Tema saya ngobrol, lamun ngobrol berarti kita nggak akan lama. Karena di sini disatukan dengan anak-anak nggak akan duduk kuat lebih dari 10 menit. Asli kan? Sampai tinggal mulai ada gerakan-gerakan yang mulai ada aneh ya. Jadi baik, Ibu Bagja ada 20 terakhir itu. Nular. Sok ambak-ambakan karena di bumi karena hari tanda bahagia teh sok ambak-ambakan. Maka ulangi dari pertanyaan Bu, Bagja dan putra teh. Bagus. Tanya ke barudak. Lu sok sering ambak-ambakan ibu bapak. Bu, ibu pernah datang kanu nikahkeun? Sering. Pernah ningali Bu anu ieu panganten ambak-ambakan dina luhur panggung? Wajahna ngambek senyum. Tanda apa? Berarti mun ibu-ibu ambek-ambekan tanda? Oh, kan? Ibu gaduh kurang kali teh bahagia atau ambek-ambekan osor. Sering jarang. Ngalinten komo ayeuna Bu lamun budak sakola PJJ dari Ibu ningalka anu pirang ngajarkeun Pancasila bari lieur ku ka budak teh. Tuh. Sekali dia nanyana Bu, Bagja teh bukan kurang kali teh. Bagjana kana laut Bagja. Ing abina ros Bagja lieur budak-budak teh Bu. Ari lieur teh Bagja. Balikan deui. Ari lieur teh Bagja. Soalnya, Bu, Ibu gugah kulem, kacai, terus naon Bu, ngumah wadah, nyese, ngepel, masak, ngamandian muda, tuan kesempat-sempat acan, nganter sakola, balik sakola, beberes imah deui. Bu, baju na budak teh buru di ditu, buru di pantos teh harta baju budak. Anyang-anyangan apa balata. Bagja ini ngambek moal Bu. Maka boga budak teh ribut Bagja. Oh, abdi naros hari Bagjana boga budak naon? Kurang pandikeun, Bagja mah kieu. Ibu nuju awal nikah bareto, nah nanya awal nikah da Bagja mah awal nikah. Sabab ayeuna panon teh ibu geus normal. Abdi naros, ibu apal kurangna caroge ayeuna? Kaduhung teh. Kaduhung teh Bu. Balik ayo ditarekan moal haluan. Banyak orang yang menyesal menikah Bu ari kaduhung kawin si eta teh. Apal kitu mah. Naha Bu kaduhung panon geus normal. Aya Bu anu bobogohan itu hareupeun kabobongna kaping bereduh. KBG kerbobogahan mas soswit panggilan dewa ayang-ayangan penang layangan Bu lamun urang Sunda neng jeung akan ayeuna mah manehna tingali lamun boncengan nu kawin jeung bukan kawin sami beda anu can kawin mah komo Bu daerah Cikadut pas turun teh pan dimainkan Bu ngadaplok. Komo motor anu tukangna jangkung makan rem dimainkan Bu turun komo bolong dua. Sok ku dimainkan eta teh. Sok lamun keur bobogohan nu nyepeng panangan nu lalaki atana pinu awewe nu sok nyepeng. Lalaki keur bobogohan mah lalaki nu nyepeng teh. Nah
keberhasilan bagi seorang laki-laki kalau bisa menyentuh tangan perempuan yang dicintainya. Padahal si kadusnya jalan telga, pasti sepang lagi dia. Tapi geus nikah, ibu tingali lamun aya ibu datang ka undangan. Nu kawin anyar jeung nu kawin lila tingali tipe nyepengna. Ibu teh sabaraha tahun nikah? Aya langkung 3 tahun. Namun ningali budakna sia-sia malah aya 5 tahunan punya. Foto kaulaman tara Bu. Anu nyepeng manana ibu ka bapak, bapak ka ibu. Ibu ka bapak. Iya. Langsung diharewasan karena tepian saroke teh padangan lurus ke depan pengingali ka saroke. Iya. Saya taman nu kawina 5 tahun, 6 tahun, 10 tahun kan itu lain itu Bu. Ibu itu kan si bapak di hari. Kan enggak tuh, sampai tuh. Ikut truk Bu, gebis di tulungan mah. Tidak. Di tulungan ngan ditarekan heula. Maka ieu ari kaundangan teh make sapatu pangdihakan jadi laku. Nyadihakan kan? Itu rumah ditarekan heula. Sok ibu nabaso lamun keur bobogohan tinggal itu sok pilih luapannya. Punten Bu, ai teu lamun keur bobogohan aya sawah ka dieu. Da langsung ka bogohan nyapa itu yang sebentar. Bobogohan jeung anyar kawin kayak kamiku anyar kawin mah sok teu wani itu jadi keretekan anyar kawin tapi coba ke 5 tahun, 6 tahun, 10 tahun rumah tangga Bu pan itu ke perang dunia katilu nu ye ipet nu ye mung elek gebret pan gitu nabaso Bu kajadian deui eta sawah ka dieu dipangalapkeun moal ayeuna langsung ngagorok itu erat dia betul. Padahal pasangan eta kene dia punya. Mantap awal-awal nikah mah pasti senyum. Aduh pasti berfoto sama Pak Kiai kan luar biasa jadinya bahagia karena dia punya pasangan. Masih ngagambarkeun bahagia ya. Bu, ibu pengen artos teu ageung Bu. Biasa ibu mungkin 5 juta, ayeuna mah si papa teh yang alhamdulillah papa menang rezeki pasihan 15 juta ibu bulanan teh bahagia teh. Oh, nah ibu bahagia nanti 15 juta. Papa yang kan beli dia. Nah, terus nah selain 15 juta aku udah siapin buat hadiah pernikahan kita yang sudah 15 tahun. Tuh tinggal di luar Bu, mobil minimal sepajero di beres trio khusus untuk mama walaupun cicilan. Bahagia tentu di pasihan. Kabayang ibu bahagianya dari mobil, kabayang kemana-mana, mual kapanasan, mual kahujanan. Tak ayeuna ibu bahagia boga budak, kabayangna naon? Ini ngaruh. So, kurang hitung-hitungan. Jadi ibu bahagia boga budak kan tadi mah bahagia boga artos 15 juta wah dia biasa ngajingjing pakai efek genep keresek kayak luar biasa Bu baju budak reueus kabehanan. Nu biasa Bu kapanasan kahujanan ayeuna mah boga mobil sorangan bahagia. Jalma Bu nu boga iman ngan tawukeun ngontrak RSS rumah sangat sempit sekali disusukan ayeuna ngabangunna luas bahagia. Ayeuna mah imah teh gede gitu ge bebas ari ka mangapuluh ka kamar teh kabeh ka mana-mana ayeuna mah gede di hareup aya balongna di tukang aya kebonna geus teh imah teh saeta kabayang Bu bahagiana tah boga budak kabayang bahagiana naon ngaguleun oh si urang hitung-hitungan Bu ngalahirkeun jadi lamun awal ngalahirkeun si papa mah ke anak kadua urang terkeun deui nya 3 bulan si papieu ngambek gitu teh nyeri kene dia bisa ngomong budak deui kan gitu nya tuh jadi tinggal lahirkeun nyeri punya misalna bikin ngalahirkeun bisa digelutkeun
Terus langsung, budak ka, anu mama dia keluar. Nguruskeun kita teh Bu. Wah, ngangeujeunna SP. Beda jeung ngangeujeun sok biasa lalaki. Hese, da aing lalaki makan ka tukang ibu ka hareup, hese bisa teh. Bro lahir Bu budak teh, ibu ngorbankeun antara maot jeung hirup, kan ngalahirkeun teh. Beres penderitaan ibu. Bagja ibu pas ngalahirkeun, bagja. 8 bulan dikandung berat diguna gendol kemana-mana bisa disimpan ke pasar milu KWC milu kemana-mana milu tiada disimpan berat nitip pula apa serius cerita api teh guna gendol kemana-mana simpan lah di salapin aja tahu sarua budayun tapi itu harus final lemak Bu ibu berat bro lahir bagja udah di ciuman beres masalah kan mikiran Bu hari nyusuan nyeri itu. Nyusuan nyeri aya nu budak teureun-teureun nyusu Bu 2 hampir 2 jam teureun-teureun geus sengklek tak teuing tongong. Ngalaman gitu Bu. Nepi ka Bu budak teh tarik di eyong-eyong. Da jalikeun geus duana geus beak. Ceurik wae kuciwal nu ka hiji. Teu warti balik teuing ka dieu kuciwal jalikeun nu kadua. Teu arep-arep wae. Kumaha Bu dieo ibu diuk tarikeun budak tan lila pan ibu teh sok dieu nya tongong gebrak gitu nya tatangga nyeungeun pepetasan budak keluarkeun udang deui tadi mah deui teh hiji ayeuna mah duaan deui teh nu ngabangi teh orok kumpul indungna milu deui bagja Bu itu tadi. Bu, budak, Bu, kerti orok, punten mencret, ngomeh nyalidat, omehan ku ibu. Ibu kertuang, nyuel sambal, korosot, naon eta teh, antepkeun heula, beres ibu tuang, asal lagi ngomehan heula. Manganing teu dipemperan. Ampun, tadi nama Bu eta teh, di Suraung rek ditoelkeun sambal jadi penikmat tuang gara-gara eta sambalna ambil keluarna onengna teh pan jadi geuleuh Bu Gusti nu agung si budak teh mending ngadoja budak teh mending ngadoja Bu kakara itu urang teh tuang sampai 2 suap baru 2 suap geus kaganggu ku budak tah beres Bu menderita teh asa budak tumbuh 1 tahun, 2 tahun, nolong ngekelek ibu bapak. Pinter. Bapak-bapak osok kana Bu. Osok mun keur ibu rungkul. Kapangajian di bawah sengklek, nu kita komo usuk nanjak ka dieu mah coba moal budak kitu tuh. Ibunya nolong ka dieu teh di bumi saha Bu? Tuh makan itu seueun numpuk. Budak teh 5 tahun bisa lempang, bisa nyarita. Sakolakeun KTK dianjeun usaha ibu. Kaluar biaya atau pengen artos ibu? Biaya bahagia. Kaluarkeun duit teh. Beres TK lebet SD, Bu. SD ayeuna aya nu bisa 10 juta, 15 juta, 20 juta. Kecuali pun SD impres, Bu, harati. Lebetkeun ka SD, genep tahun sakola, lulus sakola, tos panen ibu teh. Tuh, kan bakal bahagianya. Lulus SD, lamun budak picing wae di imah ke sakola, ibu bagian tuh Bu. Di sakola ke SMP, hari ini pun SMP negeri di mana? Tebing ibunya, gampang katampin tak ayeuna. Tetap, kedah keluar negeri, tah kami hawae, hampir harita pun anak 13 juta. Lumayan, kamu motor si bapak digadekeun heula, duning si bapak ayam, sakola si budakna ayam, sakola. 3 tahun Bu budak disakolakeun, lulus SMP, tos panen. Tuh, acan kene wae, jadi bagianna iraha tuh. Lebetkeun SMA 3 tahun, lulus Bu SMA 3 tahun, tos ngahasilkeun kena ikutan. Tos ngahasilkeun tanasan Bu. Sae.
Budak ayeuna mah lulusan SMA teh berat di kuliah geus nepi ka indungna mabuk geus tua tahun teu ganti baju, teu meuli baju lebaran, dumeh anakna hayang tina sakola. Asukeun kuliah Bu. Lulus kuliah FCD, ibu sok panen kaca. Lamun budak geus lulus Bu togang di alun-alun teh ibu istri alhamdulillah nyakolakeun budak nepi ka FCD ayeuna geus lulus. Tapi FCD cicing wae di imah maaf. Ambek kurang cing atuh boga kadaek 3 batur di sakolahkeun cicing ngacedog wae di imah atuh tuh. Gawe budak teh Bu. Aing geus gawe izin nikah ka ibu Widian. Di Widian. Laras Bu, Widian. Anjeunkeun kawin we budak lalaki menang gaji nu ngasahan salah. Jadi ibu menang naon? Tuh, mah jadi mikirannya. Jadi paljana pelepah mana buka budak? Kayaknya, toh, yang bisa menjawab boleh pulang duluan lah. 5 menit lagi tenang, 5 menit lagi baca waktu. Bu, jadi paljana buka budak naon Bu? Ibu punya harapan anak teh naon? Ustaz, abdi bagjana boga budak teh pan abdi teh hidup teh moal salalawat nangora ngeres Bu. Isuk jaga ningget lamun abdi kolot, abdi geus mini-mini aki-aki aya anak anu aya nu kitu cita-citana Bu. Di saat salaki geus bisa milarian artos, geus geringan, geus riku aya anak nu merhatikeun. Ngeres itu punya. Salah sebelum cita-cita itu Bu. Bahagia boga anak, bahagia punya anak itu nanti investasi di masa tua. Nah, lamun geus kolot abdi teh aya nu lurus. Tuh, gitu kan? Berarti Bu, ibu teh muntangkeun hirup ibu kata maka kenapa orang tidak bahagia ketika tidak punya anak? Geus kolot ka anu kuring teh geus nini dan aki-aki nganduaan di imah geus maot saha nu ngurus teu boga budak. Mata Bu teu boga budak ieu ngusahakeun kangkan boga budak. Kumaha carana? Aya nu ngadopsi. Aya nu ngukut saha we Bu diurus. Harapanana lamun geus kolot aya nu padahal ieu Bu. Lamun ibu cita-cita bagja boga budak teh nitipkeun masa tua, nitipkeun kolotna urang kanu jadi anak, kumaha lamun kieu? Anak teh maot piheula. Aya nu anak mantunkeun ti payun. Berarti harapan kosong atuh. Hana urang teh dobroan, teh geus kolot aya nu ngurus. Bu, urang can kolot budak geus nunggutan marah. Ini 2. Aya nu teh muntangkeun harapan kanu jadi anak. Engke lamun kuring kolot diurus ku anak teh aya nu merhatikeun. Ibu kolot budak aya tapi budak tuluy nu merhatikeun. Aya Bu anak nu merhatikeun kolot. Ya, bagian. Maka Nabi kantos mengingatkan kieu. Tahukah kamu siapa orang yang mandul? Sing mandul teh kumaha Bu? Tidak punya anak fit Nabi lain. Nu mandul mah lain nu teu boga budak. Tapi nu mandul mah dawuh Rasul, jalma nu boga anak tapi eueuh nu berkualitas. Tiga tadi kolot kurang teh. Aya budak teh tapi teu sangulueun nu merhatikeun. Contoh imah ditanyakan di daerah mau disebutkan kusimbuling mah Tanjung Sari namanya. Aya aki-aki kolot 70 tahun. Nyarios kieu yang bapak mah geus hampir 5 tahun. 5 lebaran budak teh eueuh nu datang. Anakna 3 lalaki kabeh. Geus rumah tangga geus baroga gawe.
Halo. Ayo main di dalam. Yang di dalam dunia ini. Ya Bu. 3 ke 4 tahun, hampir 5 tahun. Lebaran Bu, tong boro-boro nelpon. Tong boro-boro nepanan Bu. SMS wae itu. Mun ayeuna mau buat. Atau minimal Bu tepanggil ayeuna biasa video call. Itu call mah Bu para ingin malah-malah. Nah, Bu. Ieu bapak teh boga budak 3. Nah, pinaros hari baru teh di sakolahkeun ku bapak baheula FGD sampai bahkan ini mah sarjana hukum gawe di salah sawios lah instansi pemerintah. Hiji mah komo S2 baheula teh kuring ngajejeunkeun budak gawe. Hayang kawin dianter kuring. Nah, hari ayeuna kol. Bu, budak 3 teh sugan nelpon atuh. Padahal Bu, Bandung Bekasi teh sakit. Tapi eueuh sahulueun. Geus usia 71 tahun. Naon alasanna beda kieu Bu? Bapak teh kawin deui. Kusababkan indung barudak geus mau. Teu cocok jeung kahayang barudak. Sing atuh si mamah karek mau 3 bulan nah kawin deui. Gitu kan? Padahal salah tersebut, lamun si bapak nikah deui. Da karunya atuh bisi namun ibu-ibu, Bu. Ibu mah lebih bisa mempertahankan cinta asli ibu-ibu. Da rata-rata anu janda mah anu bertahan teu nikah deui mah ibu-ibu. Maka kantor gabungan ada ceramah, perhatikanlah janda-janda tua. Kantor Bu ngadangun ceramah, perhatikan duda-duda tua. Bener. Artinya duda mah seeutik, anu loba mah janda. Bahkan simpuli makan tos Bu diulang, di Ciamis, di Leuyan, serta ngisi di Hijaber 1. Kumaha anu kabayang teh Bu, anu jilbabna pararanjang, ape kenaon himpunan janda beranak 1. Tanda ape Bu? Tah Bu, rata-rata janda bapak mah nah daerah perempuan mah lebih bisa menjaga komitmen cintanya. Da awal mah bisa ngurus diri sorangan, tapi bapak-bapak mah henteu. Kabayang Bu, aki-aki usia 65 tahun, istrina ngantunkeun, budak lalaki kabeh di rumah tangga, dikingsi mah olangan. Nah, tega ari anakna bukan perhatikeun sing atuh hormat si mamah teh. Si keneh kamari maot meni langsung juk kawin deui. Kawas nu ateur wae dipitukeun ku anak teh. Lain masalah itu, dak kuring mah kawin deui teh lain kaukur kabutuhan seksual, tapi hayang boga batur di iman sorangan, mana cicing di anakku. Cicing di anakna pan lalaki, tak anakna gawe ragap cicing jeung minantu sapopoe teu geunah. Ragap disayogian ku minantu. Maka menikah itu anak, udah tuh tak 7, 25 tahun mung nepangan deui gara-gara eta. Tuh, kira-kira Bu, ini budak doraka dari situ. Lamun budak itu petaka kolot doraka ke Bu. Sebelum kita memponis anak durhaka, tanya heula, boa teuing ieu teh bapa nu doraka. Tah, kieu kurang-kurang gitu-gitu mah. Punten Bu. Bila satu saat ibu-ibu tua, makalnya lumayan umur. Jadi kalau saya penyawat mau obat, mah penyawat kolot. So karena dia ibu perawatan Bu, pakai tarik benang di dia Bu, karena kasya ke Alana, ke MX Glow, minat glowing ibu teh Bu, dia tadi hamplat kayaknya. Sangkan alus, air di kolot mah hese.
Memang beungeut sekali jut da make metode tarik benang tapi beungeut kuplak koplok. Angger we hese Bu kolot mah. Tah Bu, ibu bakal kolot. Lamun hiji mangsa Bu, ibu punten mendahkan dina diri anak teh kalakuan cocok ini. Boh ucapanana. Boh kalakuan. Ibu teh ngaraos teh ku budak. Ya Allah, mending nyari hate anak teh. Mending kitu-kitu teuing ka kuring geus kolot teh, mending nyeri ka kolot teh. Aya budak mah nyeri kolotna Bu. Sebelum kita memvonis anak durhaka, tanya heula ka diri. Saha nu nyaho kuring teh kolot nu durhaka. Nah, rumasa teh melakeun kahadean kan jadi anak. Ih, panbel lagi sakola tuh. SD diaan tuh. SMP dibiayaan. Kuliah nepi ka S1. Nah, aya nu pokok. Tugas berat urang mah lain saukur nyakolakeun anak. Tuh mikirnya. Kayaknya makin beres. Dina surat At-Tahrim ayat 6 Allah mengingatkan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Sayyidul berat. Ya jaman iman jaga diri anjeun jeung kulawarga anjeun dina neraka. Sayyidul berat. Tugas sebagai orang tua itu tidak boleh membiarkan anaknya kelak menjadi bahan bakar yang baik. Sukses urang jadi kolot lain nganjeulkeun budak jadi zaman beungar. Jalma boga jabatan ge. Kana santangtu budak beungar ngabalkeun ibu. Santangtu budak jadi punya boga jabatan jadi tukang insinyur bisa ngabalkeun. Bagja na urang bujaga. Lamun urang papangi deui di surga jeung anak. Tapi ibu nyeri hate lamun jaga anak teh jadi suruh neraka bahkan ngabedol urang kan. Saeun seperti pokokkeun. Bapak loba teuing katungkulkeun neangan nafkah jang anak pamajikanan. Padahal itu tugas pokok menjadi bapak. Bu, anak ku Allah dijamin rizkina. Dina surat Al-An'am ayat 105 hiji, oge surat Al-Isra ayat 30 hiji, Allah negaskeun. Wala taqtulu auladakum, hiji kalimat tamyiz imla. Jangan membunuh anak-anakku karena kemiskinan. Da kami ngajamin rezeki anjeun jeung anak-anakku. Jadi Bu, anu ngajamin rezeki ibu teh saroge Allah. Nolana saroge Allah Bu. Tapi ibu sok nyunkeun ka saroge karena eureunnan gitu. Mental rezeki mah kata Bu, ari artos rezeki sanes. Artos rezeki sanes Bu. Mata nyunkeun rezeki ka saroge ka Allah. Allah. Baik balikan dari ari artos rezeki sanes, tuangan rezeki sanes, asok mu enggal rezeki sanes, mobil nu enggal rezeki sanes Bu, ari rezeki nyuhunkeun ka saroge ka Allah, mata sebenarnya menta ka saroge. Wih di bumi montong sok menta ka saroge teh kudu aya tapakna. Seureun nyuhunkeun rezeki mah ka sahabu kacaroge makan pun nyanda. Nah, kantun nyanda, apaan Bu, rizki ibu teh, ku Allah dititipkeun kacaroge, makan kacaroge makan pun nyanda. Bapak, mama, bade nyanda titipan Allah. Lamun teh bere teutik ibu kenging nanya bisa dikorupsi. Mama percaya Allah nitipkeun ka eutik gitu tinggal pinter. Bu, anak ku Allah dijamin rezeki. Ini mimpi leutik nepi ka sakola teh Allah ngajamin rezekina. Lamun saroge ngantunkeun budak ka sakolakeun moal.
Saroge ngantunkeun budak masih tuang leueut teu, Bu? Allah ngajami maka urusan rezeki mah tong sieun deui. Tapi Allah ngajamin ke anak orang soleh. Allah ngajamin anak orang masuk surga. Tak eta mah ku Allah diparentahkeun ku anfusakum wa ahlikum nar. Maka dina hadis ibu-ibu tos apal pan ieu mah hadis tos apal 2000 aya nya. Dina di mana Quran geus 25 juz apal. Saking gulungna ieu mah alhamdulillah. Da sok aya nu kieu Bu, lamun ibu-ibu sok ka Rasul gitu di orang rewan ieu Bu. Lamun ibu-ibu ngariung pan dua nu saturkeun kayak lamun teu ngakurkeun budak ngakurkeun salati. Di Garut itu di Wadung lain di Wadung. Di Garut itu Garut pasti anu. Ari putra teh di mana? Di Bandung. Kami atuh sipun anak. Ka Bandung di mana kenal? Ari teh di kuliah. Di mana? Unpad. Unpad jurusan naon? Jurusan pertanian. Pertanian. Ai putra, pun anak masih di PB jurusan bahasa Arab. Betul ya, terus alhamdulillah kamari pun anak di PB dengan anak jurusan bahasa Arab seperti dia dulu. Ai pena sakara 5,7 kamari saya. Tapi ngawin ngawadolan. Padahal di Bandung tukang syukur. Saya tinggal kia Bu, Ari Putra di mana? Di pesantren. Pesantren mana? Tahu kopi mah kuningan. Nah, orang kata ieu na tujuan etanya anu diundangna hafalan Quran pun anak alhamdulillah 2 tahun terus maju. Ari Putra di mana? Tadi al-hikmah pun anak mah sakeut. Ayeuna teh kos aya 32 juta. Oh, salehnya. Oh, eta dagang. Berarti ngawadul kabeh kan. Nah, itu Bu. Nah, urusan rezeki ku Allah dijamin. Tapi di hadis Allah menegaskan tiap anak lahir dina kaayaan fitrah. Nah, naon ku fitrah teh nyendak jadi penafsiran bersih. Naon putusan Allah ka ibu kan anak tele milik ulang milik Allah. Jadi itu pagetok lamun urang meninggalkeun budak meninggalkeun urang. Da yakin ibu hidup malamun teh ibu jadi janda si bapak mau ka jadi budak. Kan itu pilihan mah atau mau babarengan milih kemana? Sing abdi naros lamun Bu, lamun ibu ngantunkeun si bapak nikah deui itu. Di ayeuna ge ditumpahan ke ibu, Pak, Mama terido lamun papa, Mama nawat papa kawin deui. Nah, Mama terido boga mah nya era. Lamun papa ningal di ka Mama anu juga. Termalam pertama teh Bu, oh ya Bu ibu. Ngadapok di jendela teh ibu. Ujung-ujung kumanana, mosok ngadasa. Bade kitu Bu. Atau biarkan masak, Bu, ibu, boga perasaan gitu karena ibu selalu merasa memiliki kepada suami. Pada suami, istri, anak teh titipan. Bu, iya titipan, harta titipan. Supaya orang teu ngarasa cinta teuing kana harta infakkeun. Kasalaki ge kitu lamun ibu tong cinta teuing supaya tidak merasa infakkeun di ayeuna. Tong berat. Itu tidak berat, kenapa? Tidak takut kehilangan. Kalau takut kehilangan, berarti terlampau mungkin. Tapi tidak ibu percaya. Ibu mah abdi percaya ke ibu. Ibu-ibu kan lebih bisa menjaga cinta dibanding lelaki. Nah, kembali tadi Bu, anak dititipkan ke Allah dina kaayaan bersih. Apa tuntutan Allah kepada kita? Balikan budak ke Allah dina kaayaan bersih. Naon waktu bersih Bu? Lahir dina kaayaan anak teh mawa tauhid ka Allah. Maka balikeun eta anak ka Allah dina kaayaan mawa tauhid. Gagal kita sebagai orang tua ketika anak mati dalam keadaan tidak berserah diri atau dalam keadaan bertauhid kepada Allah. Berarti orang gagal. Beungar nama tarasol. Luhur jabatan nama Bu, tapi saapal ngaji. Mau manfaat kita itu. Maka, Bu,
puntennya karena sekolah mah istilahnya bro-broan, kajeun teuing naon digadekeun, tapi ka madrasah mah tinggal. Nah, ieu SPP halah di bawah lagi, ngan bapak ngaji harati. Inilah tuh kalau tadi bejakeun gitu, ame asup ngarepet anak atek mah. Inilah di bawah lagi, ngaji mah di bapak lagi, ada bapak mantaran ngaji ya. Bapak mantaran ngaji. Sok hitung-hitungan Bu. Ngarasa rugi mana Bu mayar sekolah jeung mayar ngaji. Dan ngaji memayar gede kajian pindah. Nah itu budak pindah itu bayaran gede 20.000 sebulan. Itu mengharapi itu, saya mengharapi itu. Tak enak ngaji mana gratis. Eta mah seragam ngaji di BRI. Itu haji nah eta mau beli bagus. Abdi Bu nyempeng madrasah teh hampir 20 tahun. Ayeuna desain. Hari sana itu Bu tiba heula eta mah lamun tiba heula abdi ngajar berarti abdi gagal. Tiba repot abdi ngajar tidak berarti itu berarti abdi gagal mengkaderkan itu. Itu. Jadi lain-lain hade Bu naik itu mah ngajarna nu lain. Namun kan berarti abdi tidak bisa melahirkan kader-kader yang bisa melanjutkan itu masalahnya. Lain berarti pasti kita mengajar di bawah lagi itu Bu. Tak buka kader aku. Ayo ada bagian manajemen di nanti. Tak Bu. Abdi harita bayaran teh 20.000. Da eksodus pindah besar-besaran. 60% leungit tadi. Pindah ke tetangga sabulan hati di rumah hati ngaji lagi sarua. Da Bu kursus bahasa Inggris mayar 100.000 sabulan udah. Kursus eta Bu, kursus main gitar, gitar mungkin. Main gitar di udah Bu. Kursus piano bahasa Inggris les di udah tapi ngaji marada hese. Simkuring makan waktu datang Pak Imam, saya mau daftar ulang buat anak saya. Oh, tapi nggak tahu ya anak saya bisa masuk apa enggak. Kenapa itu Bu? Ini kan Senin les ini, Selasa paling nanti hari Jumat itu pun kalau ayahnya nggak ngajak hangout, ya ngaji itu ngaji beres. Tuh gitu. Rata-rata budak ngaji usia sabaraha tahun? SD. SDG semet kelas 5 hari Sabtu. Kelas genep sibuk menghadapi UN, maka 1 UN berlaku. Di payun Bu, abdi ngangulama kelas genep teh rajin ngaji, ayeuna mah geus eueuh SMP. Saprak aya UN non. SMP aya pengajianna Bu, aya anak jarang bisa. Duka di ieu kampung apa kota deui? Ieu Kadipaten atau Kota Matian? Waduh, abdi luar kota ieu. Aya di kabupaten aya keneh barudak SMA, SMP nu pilu ngaji tiga di madrasah budak SD. Tapi tidak di kampung wae gitu. Di kota Omo naon budak teh geus sibuk Bu pergi pagi pulang malam kita sakola teh mudah naon. Abdi mah baheula sakola kan waktuna balik abdi. Ya cinta-cinta ini sakola teh ribetang. Sing atuh Bu sakola teh betah-betah teuing. Abdi mah Bu guru eueun balik teh jam pulang tuh 12.20 11 lebih 5 menit rentak guru kantong keluarkeun alungkeun keluar. Datang ke satpam, Pak mau fotokopi, tengah bohong abdi mah. Dan memang bari fotokopi, bari. Amat we dada gitu. Dadi mah tidak mau waktu terbuang percuma. Itu aya mah rajin teuing. Hampir ente ngawas Bu di Masjid PSM jam 8.30 wengi setengah 10 wengi ngalangkung abdi teh Bu eta ka daerah Arsamani eta aya keneh barudak make seragam sakola boncengan awe jeung lalaki jam sakitu ieu sakolana bari jam sabaraha ini sibuk-sibuk teuing di komplek aya ngayakin pengajian remaja dan ngajawab ke indungna. Nah, Ustaz anak aku mah sibuk hese. Tapi 17 Agustus Bu, lamun rek ngayakeun aya ramean, militansinya luar biasa. Nepi ka barang-barang barudak ke arah yang kabeh.
Nah, kita ngaji mah juga lupa nah. Jika ngajarnya kuntilanak lalu buat kabeh. Padahal Bu, anu bakal Bu karasakannya lamun ibu-ibu geus kolot mah lamun budak kaceluk ku ajaran agama nu bener. Ajaran agama nu bener mencetak generasi yang berakhlak mulia. Tak eta. Kajeun budak beunghar keboga akhlak Bu ibu moal dibagjakeun. Diri itu bahkan seperti ujian pembantu. Ayah Bu, bro lahir itu titipkeun kaninisna. Aing bageula ngurus anak, ayeuna ngurus itu. Ayah di dieu sok itu. Obat kaki ayeuna. Naon Bu? Aing tu hiji mah mandi bagja kene. Opat dititipkeun di imah. Walap ya sini. Ka anak nama tarawani ngomong, tuan ngomong, Pak Ustaz curhat. Da aku mah dicurhatin teh mak-mak tua aslinya. Pak Ustaz curhatnya tuh mak mah jadi hati ku budak. Da atuh anak teh dititipkeun mere duit jajan ngan 5.000, ari bere ari reak 25.000. Untung si abah boga simpenan. Budak telat mandi, budak teh baeus teh ka anakna sari mandian. Balik gawe anakna teh Bu ngesan kene ningali budak lamongot kene. Ari mama naon wae tinggal eta budak misan mandi waya kieu. Dicarekan ka nini na nyeri hate teh. Padahal nini mah tara bisa nyarek aslinya. Tidak bisa mengatakan jangan. Ibu salah satu indung dan bisa nyarekan nini mah tara bisa. Gitu Bu, puntennya ibu nyarekan anak ibu dan ini nama sendiri. Aku untung disarekan, tak bisa gitu. Balik, mandi. Kamu teh jam belum mandi, Nina bisa gitu tuh. Maka, Aden, kasep, Nena, tiba pula. Nanti ajarnya aku lagi masih main. Nen, logika indungna. Nanti mama keburu pulang, biarin aja. Datang, balik. Anu digelendeng, salah. Gitu. Eta sebu ngapatin ngantar daek ngomong. Doraka ke anakna. Maka ibu-ibu nu katitipan sing ikhlasnya anakna tong doraka. Itu bisaannya. Abi ngalaman Bu, nitipkeun kanu jadi ibu kitu ku anak teh. Aya aku mau dititipin lagi nya, dan nyeri hate abi. Dirinya pun bojo ku abi diwaran ketat atasan teh. Daripada orang diurengkeun, orang ngurengkeun atasan. Bapak, besok Bapak bukan atasan saya lagi. Karena saat mulai ini saya pecat Bapak sebagai atasan saya. Kan terhormat. Daripada orang diurengkeun jadi hate mending urang urengkeun peta atasan teh. Alhamdulillah tadi dia Bu. Tadi kita anu disebutkan 77 tahun boga budak tilu budak tebuk jadi boga jabatan beungan tapi ulun merhatikeun kolotna. Nah, pun bapak nyarios beureun we da baheula ge budak teh apal ngaji ahnya. Sakola mah sakola, tapi ira sok ruang liung di madrasah di masjid. Matak Bu, jaga ieu barudak tumuh Bu. Ulah popohokeun sok wawuhkeun jeung masjid. Tumbuh dewasa tiga karadia bukan SMP SMA wawuhkeun ulah ieu ulah ruang minum di madrasah madrasah yang masa depan suram. Wudu sia loba teh di madrasah mah. Bu Allah namuliakeun barudak pemuda anu deukeut jeung agama. Dapi bersyukur untung harita abdi teu katampi ka Unpad. Untung ibuna ku Allah dibelokkeun, ku Allah diarahkeun dikeun diajar. Ieu bagi penutup budak atau sabuna atau sayapnya, status santu pikiran. Abdi mah masantren telat Bu. Batur masih SD, abdi lulus SMA di SMA 24, mulai masantren. Gara-gara sekuliah abdi lulus masantren. Tapi dia jadi menang ilmu, naon? Gening jauh di kolom tebu sebenarnya. Gening karasa tanya kolot. Bu, abdi teh jebrok di pesantren tapi bapak mah nepi ka ayeuna.
di pasar eta Bu manggul kasur meuli di ujung Berung ka Garut Bu bari lempang da eueuh delman kieu we dipanggul Bu mun bapak dumeng ningali anakna Bu ngagoler teh di karpet lain karpet ieu alus teuing karpet anu tipis teh ngagoler itu ieu teh tapak tambileung pun bilang kalinya dipangmawakeun ku nyana kolot Bu uang eta beres Bu nganteurkeun naik delman ngagupayan dan nyurutut saya percaya ya Allah demi kolot teh meuni nyaah nah hate kieu simburing teh ku abdi bakal dibagjakeun loh itu ku eta akhlak mata nalika tahun 2016 kamari Maman teh Bu lamun ningali umur sok deui. Kunaon man? Di kabita Mamang menghayang umroh. Aku teh haji umroh, tapi aku masih bapak geus pensiun duit di mana? Ting dikitukeun kumaha budak. Soalnya dikit mama bapak tahun hareup berangkat. Diberi untuk angkat Bu. Kesimun mama bapak angkat. Di mana duitna ku abdi biaya. Balik saya mah abdi ge teuing naon bisa eueuh. Teueuh orang fakir, orang miskin tapi Allah Maha Ya Allah, saya akan berduka kaduku lamun abdi maut orang tua saya belum berangkat umroh atau haji atau mereka meninggal dan belum pernah berangkat haji. Berikan kemampuan modal 5 juta sampai pada akhir 2016 ku abdi kabiayaan angkat padahal teuing duit nanti mah luar biasa nu sedih naon kapungkur nganceurkeun kasur ngagupayan ninggalkeun abdi ka ayeuna mah ngagupayan teh ninggalkeun bari umroh ning haji si ibu ayeuna nu sepuhna araya keneh atos ngabagjakeun jadi sepuh tah eta Bu lamun ibu sarolehah mah Bu nu kapikir teh ngabagjakeun kolot naha solehah da solehah mah akhlakna hade tas itu oge ka anak-anak urang nu ngadidik akhlak teh naon agama pan nabi teh diutus dikeun nyampurnakeun kamuliaan akhlak manusia maka jaga mun ibu ayeuna bener-bener nelakeun ka tauhid dan ka anak kuat ka pengetahuan agamana jaga ibu kolot teh diperlakukeun ku anak anu akhlakna hade moal aya budak teh carekeun moal tapi nu kapikir diri anak kumaha ngabagjakeun jadi kolot dunya deui maka teu aya nu rugi Bu ngabagkeun budak ka madrasah kulantaran kos 6:30 tuh karunya baru teh moal opi eta sekap penginten ieu teh mudah-mudahan dina waktu lusane biasa tepang deui bos pilih saya mentaroskeun ada dari mau paling lah dari mah ngobrol itu share aja sharing. Jadi mudah-mudahan di kesempatan yang lain ibu kita dipertemukan. Kalau ayam waktu bisa dilihat di sini Bu ada linknya nanti bisa dilihat ada gambar saya. Nanti bisa ketemu di kesempatan yang lain. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan oleh Allah menjaga amanah Allah dengan baik. Murang kali nu dititipkeun di dieu jadi murang kali anu soleh-solehah. Doakeun para ustad-ustadah nu ngawulang di dieu sing istiqomah, sing diluaskeun rezekina, sing dikuatkeun nu mayunan palutra ibu anu spesial ieu nu balalabeun pisan sehingga jaga murang kali ibu jadi murang kali nu ngabanggakeun ibunya. Sakitu nu kapihatur mun nyuwunkeun diapunten bahwa pilih syukur ketawun sekaukur eta nu kirang merenah nu matak ngagaris kana ati ngabadukana qalbu mugi ageuna wakufna aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.